Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rahimallahu rajulan qama minal laili fa shalla wa ayqadha imra'atah fa in abad nadaha bi wajhihal ma'a wa rahimallahu imra'atan qamat minal laili fa shallat wa ayqadat zawjaha fa in aba natahat bi wajhihil ma'a. Rawahu Abu Dawud wa hadha lafdhu wan Nasa'i wa Ibnu Majah wa Ibnu Huzaimah Ibnu Hibban fi sahihihima wal Hakim wa qala sahihun ala syarti Muslim wa 'inda ba'dihim rasya wa rasya badala nadaha wa nadaha wa huwa bimakna. Ya hadis tampil di Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Dauhan Abu Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ngadau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rahimallahu rajulan qama minal laili fa shalla. Kata-kata rahimah bil lughatil arabiyyah, rahimah tiasa mudah-mudahan masihan rahmat Gusti Allah, mudah-mudahan mikanya mika deudeuh, mika welas, mika asih Gusti Allah. Silakan. Sahaya anu didoakeun ku Rasul mudah-mudahan dipikanya sareng dipasihan rahmat ku Allah teh. Rajulan hiji jalmi qama minal laili anu anjeunna gugah wengi pasalla teras netepan pamega gugah wengi teras netepan tapi di sarangan wa ay qadam ra'atah ngagugahkeun bojogna gugah wengi ngagugahkeun bojogna pa in abad upami bojogna alim gugah natoha fi wajhal ma maka di auran banget aku cai. Wa rahimallahu imra'atan, mudah-mudahan Allah mikanya mika welas, mika dedeh, mika asih masihan rahmat Gusti Allah imra'atan ka istri qamat minal laili anu anjeunna gugah wengi pasallat teras tetepan wa ayqadat zawjaha teras anjeunna ngagugahkeun carogena fa in aba upami carogena alim gugah natahat bi wajhil ma auran cai beungeutna. Ieu hadis sangat sederhana, janten istri sareng pambaget sasaranan teh lain ka pasar hungkul kan, lain ka mall, lain kana onang, udah penting ya sholat. Dauhan Rasulullah, Allah mudah-mudahan masihan rahmat ka pamegat anu kersa netepan wengi gugahkeun bojonna, upami bojonna digugahkeun masih kena merek auran cai tah beungeutna sina beuntar. Oke, Allah mudah-mudahan masihan rahmat mikanya mika dedeh ka istri anu kersa gugah wengi teras anjeunna netepan ngagugahkeun carogena upami carogena alim gugah auran tah beungeutna ku cai. Jadi ke di kamar di lamun tidur teh kudu nyiapkeun cai 2 ember tah pokona salah seorang kudu dibanyur ku cai tah. Dina sapalihna hadis mah sanes nadoha tapi rasya warasya nadoha sareng rasa sami keneh dikepretan cai beungeutna auran cai beungeutna gitu. Warawat Tabrani fil Kabir
ngariwayatkeun Imam At-Tabrani fil Kabir dina kitab Al-Kabir an Abi Malik Al-Asy'ari tampi ti Abi Malik Al-Asy'ari radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nadaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min rajulin yastayqidu minal laili ma min rajulin teu aya hiji pamagat yastayqidu minal laili anu kersa gugah wengi payuqidu ra'atah teras ngagugahkeun bojona pain ghalabahan naum upami bojona masih keneh tibrak kulem natoha fi wajhal ma gaurkeun carogena kana ai bojona kana cai payakumani fi baitihima teras gugah ngadeg dua-duana di bumina payadhkuranillahi teras anjeunna zikir ka Allah azza wa jalla sa'atan minal lail dina hiji waktos dina hiji saat dina eta wengi illa ghufira lahuma angin bakal dihapunten ku Allah dosana eta suami istri anu sapertos kitu upami aya suami istri anu gugah wengi teras netepan duanana maka ku Allah dihapunten tah segala rugi dosana kitu dawuhan Rasulullah. Wa an Abi Hurairah tampi ti Abi Hurairah wa Abi Sa'id radhiyallahu anhuma qala sareng Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhuma qala dawuhanana qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza aiqadha ar-rajulu ahla di mana ngagugahkeun anu janten caroge ahlahu ka bojona minal laili dina hiji wengi posallaya teras duanana tepat au shalla rak'ataini jami'an atawa netepan 2 rakaat we ulah seueur teuing sareng da berjamaah maka kutiba minadz dzakirina wadz dzakirat bakal dicatatkeun eta suami istri teh lebat kana golongan jami anu tukang zikir ka Allah sareng istri anu tukang zikir ka Allah. Upami suami istri gugah wengi duanana teras tetepan berjamaah maka dua-duanana dawuhan Rasulullah dilebetkeun minadz dzakirina wadz dzakirat istri anu tukang zikir ka Allah oge pameget anu tukang zikir ka Allah. Rawahu Abu Dawud wa qala rawahu Ibnu Katsir mauqufan ala Abi Sa'id wa lam yadhkur Abu Hurairah wa rawahu An-Nasa'i wa Ibnu Majah wa Ibnu Hibban fi Sahih wal Hakim wa alfatuhum mutaqaribah lapadna berdekatan dawuhanna kieu dina hadis Hakimah man istayqadha minal laili sing saha jalmi anu gugah wengi wa aiqadha ahlahu teras ngagugahkeun bojona upami bojona anu gugah ti payun gugahkeun carogena upami caroge anu gugah ti payun gugahkeun bojona pasallaya rak'ataini maka netepan 2 rakaat duanana zadan Nasai jami'an duanana sareng kutiba minadz dzakirina Allah wadz dzakirat maka bakal dicatatkeun eta jalmi teh lebat kana kelompok jalmi anu tukang zikir ka Allah sareng istri anu tukang zikir ka Allah. Qala al-Hafidz sahihun ala syarti shaykhain. Wa an Abdullah radhiyallahu anhu qala tampi Abdullah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fadlu salatil laili ala salatin nahar kafadli sadaqatis sirri ala sadaqatil alaniyah rawahu Tabrani fil Kabir bi isnadin hasanin. Dawuhan Rasulullah fadlu salatil lail kelebihanana netepan wengi ala salatin nahari dibandingkeun sareng netepan siang kafadli sadaqatis sirri ala sadaqatil alaniyah eta berbanding sedekah anu katinggal ku batur sareng sedekah anu teu apaleun batur hartosna upami urang sedekah teras batur teu apaleun maka
An Samurah bin Jundub radhiyallahu anhu qala, diriwayatkan tampiti Samurah bin Jundub radhiyallahu anhu qala, amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, merintahkan kasingkuring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an nusalliya minal lail, kana kudu daek salat penting, ma qalla au kathur, deuk saeutik atawa loba, wa naj'ala akhir dzalik witra, jeung dijadikeun dina akhir salat eta witir ganjil, bade 2 rakaat mangga tuntunan ganjil janten 3 rakaat, bade 4 rakaat mangga tuntunan sarakaat janten 5, bade 6 rakaat mangga tuntunan 1 rakaat janten sabariji 7, bade 8 rakaat mangga dituntunan sarakaat janten sabaraha 8, bade 10 rakaat mangga tuntungan sarakaat janten sabaraha 11, bade 12 rakaat mangga tuntungan hiji janten sabaraha geus keluar batin diberi 2 rakaat ke hoream kieu kan. Upami ngarah naon sih salat penting, upami urang napak urang karena dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jalmi te 40 yauman nutfah, 40 yauman mudghah, 40 yauman alaqah, summa yunfakhu fihi ruh. Jalmi te 40 dinten dina patuangan ibuna teh masih kene sperma, tamihan di 40 dinten janten darah, tamihan di 40 dinten janten daging, summa yunfakhu fihi ruh, teras dititipkeun ku Allah nyawana 40 3 kali 40 janten sabaraha 120, upami 120 dibagi 30 janten sabaraha 4, hartosna murang kali dina lebet patuangan ibuna ngawitan aya nyawaan teh dina 4 sasi. Anu mawi ajengan-ajengan di kampung mah upami 4 sasi teh sok aya syukuran 4 sasihan. Syukuran 4 sasihan teh tatangga di mana ajengan di mana santrina dibawa kulantaran bapakna kedul indungna tukang molor, maka kak santri teh kesajengan abdi teh syukuran 4 sasihan ieu teh hayang naon ieu teh hoyong pangaoskeun surat Waqiah, hoyong pangaoskeun surat Ali Imran, hoyong pangaoskeun surat Luqman, hoyong pangaoskeun surat Yusuf, nitah kabatur manehna mah teu nitah kabatur tah pagawean urang teh juga kitu. Padahal Siti Hannah binti Faqud mah istrina Imran tiap pengit Rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharram, Rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharram. Naon pangna kapungkur sapatos itu sepuh mangki dina 4 sasi eta teh yuktabu ku Allah diserahkeun, umurna dituliskeun, rizkina dituliskeun, sagala rupa geus aya teh. Maka dina bahasa yang ipak ngeureun urang teh geus diprogram ku Allah teh. Jadi kabeh geus aya naon teh lamun meuli kulkas meuli TV mah yang ipak naon teh? Buku petunjuk teh naon teh? Jadi urang diciptakeun ku Allah teh geus aya catatanana teh. Umur maneh sakieu, rezeki maneh sakieu, tah maneh teh jadi anu geus diprogram ku Allah. Maka lamun urang hayang apal Gusti, abdi bade dikumahkeun ku Gusti, nanyakeunana ka Allah ulah ka jelema. Ieu teh Ustaz kira-kira abdi teh beungheureun kitu moal. Ustaz teh barangsa. Nanyakeun ka Ustaz. Ulah nanyakeun ka Ustaz dibeungheureun ge henteu. Anu apal teh Allah tah ketika urang 40 dinten atau 120 dinten umurna sakieu, rezekina sakieu, maka orang naraskeun ka Allah. Kumaha cara naraskeun ka Allah? Nah, ieu gugah bumi ieu.
upami teguh Allahu Akbar. Kumaha Ustaz mos Quran gitu biasa bila kok ikul mah teu bisa. Surat Ikhlas eta bolak-balik sabaraha hiji Pak Ustaz sabosan sok. Kira-kira sakali ke bosan. Sabosan surat Ikhlas. Maka upami mau surat Ikhlas komo ku ahli asar semakin seger semakin bagus kan. Aya anu miwarang netepan hajat ka urang. Miwarang netepan hajat 4 rakaat kahiji mau surat Ikhlas 10 ka 2 20 ka 3 30 ka 4 40 gitu kan. Aya nah urang upami teu tiasa surat nu paranyat eta anu manok kita. Nyuhunkeun ka Allah engke mana urang emutan urang bakal dicaangkeun ku Allah. Ngalain usaha teh jaan we. Diberi corona batur sumpah kabeh da urang mah sering naroskeun ka Allah boga bumi, maka ku Allah dibukakeun jalan tah ieu jalan mani dikersahkeun. Batur mah eueuh nu meuli ka urang mah ngabreng we nu nganyung. Geus teu bayar nu nganyung. Gara-gara dititah sholat tahajud ku Pak Haji payuna lakukan uluitan jana we. Urang naroskeun anak ka maka ku Allah terus diprogramkeun teh kan. Maka mana urang bakal dibukakeun ku Allah aya geurentes dina mana. Urang aya insting di dieu ku Allah bakal diuningakeun. Jadi urang teh kudu aprak-aprakan nanyakeun ka jelema ulah make tanya nasib urang ka jelema moal apaleun. Da urang parantos dicatatkeun ku Allah bahkan saqiyun wa sa'idun kitu dohan urang semakin panjang kan dina eta. Nah, anu penting mah urang kerasa gugah wengi we lah. Sarangkuna dinonton Chelsea teh ya nah pada rengsek nonton sepak bola atau satu aja nah mereka penting itu jam 2 Real Madrid Real Madrid itu jam Barcelona mereka tidak penting sholatnya lah Allah nggak bakal ngumpul udah penting wiridan itu bisa lanjutkan karena sepak bola dan wiridan anak itu bisa piraku atau baca subhanallah itu bisa piraku baca la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim itu bisa bari nonton sepak bola la haula wala quwwata illa billah la haula wala quwwata illa kira-kira kopi siap rokok ngagelar la haula mah jalan terus eureun-eureun di mana minum nyoteula rokok eureun ada piraku aya la haula bari ngarokok mah kan teu bisa anteur eta nafsu urang teh bakal katinggal jiga kumaha kan jika kumaha menang hese capek urang bakal diuningakeun ku Allah jika kumaha hese capek urang bakal ditemongkeun ku Allah sabab dana urang engke ngantungkeun alam dunia tinggalan ke kapayu jika kumaha nah eta masalah netepan dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hikmah udah penting atuh salat 2 rakaat we tuntunan eta witir sarakaat gitu kan. Waruya an Anas radhiyallahu anhu yarfa'u diriwayatkan tarbiti Anas radhiyallahu anhu yarfa'u ya hadis marfu ya hadis qala dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salatun fi masjidi ta'dilu bi 'asharati alafi salatin mahimalah ma'abukan salatun fi masjidi salat di masjid kami ta'dilu bi 'asharati alafi salatin ngabandingan 10.000 kali lipat salat di masjid anu sekieu wa salatun fil masjidil haram ari netepan di Masjidil Haram ta'dilu bi mi'ati alfi salatin eta ngabandingan 100.000 kali lipat pahala upami urang netepan di tempat anu sanes was salatu bi ardil riba ta'dilu bi alfi salatin was salatu bi ardil riba ari netepan urang di medan perang dina tempat jihad
ardir riba teh. Wassalatu bi ardir riba ari netepan di medan perang ta'dilu bi alfai salatin ngabandingan 2000 kali lipat netepan urang di tempat anu sanes. Wa aktsar min dzalika kulli anu pangseueurna pahalana langkung ti Masjid Nabawi, langkung ti Masjidil Haram, langkung ti netepan di medan perang. Ar-rak'atani yusallihal abdu fi jawfil lail, netepan 2 rakaat anu dilakukeun ku urang tengah wengi. La yuridu bihima, tapi teu aya anu dimaksud ku netepan 2 rakaat eta illa ma indallahi azza wa jalla, kajabi pahala anu parantos disiapkeun di Allah azza wa jalla. Nah, hartosakan upami urang duha aya netepan salat di Masjidil Haram di 100.000 kali lipat, salat di Masjid Nabawi mah meni 10.000 kali lipat. Dawuhan Rasulullah, lamun hayang pahala salat lebih ti kitu hudah tengah peuting, maka salat di tengah peuting kaditu pahalana leuwih gede tah daripada salat di Masjid Nabawi jeung salat di Masjidil Haram. Kitu dawuhan Rasulullah. Kira-kira ieu hadis aya pikabitan teu ya. Ya hadis aya pikabitan teu. Biasana pami urang gaduh artos komo tukang kuliner lah, tukang kuliner anu biasa mencicipi makanan, begitu tambah tepang sarerencangan di restoran anu ini mana mah bener di anu bener iya bener dipecahkan urang asup ke restoran. Lagi mau orang mecahkan sholat nih, orang mecahkan sholat anu tara mecahkan sakali malah sakali weh. Geus engke mah urang beda ieu teh naon sakali we. Gugah wengi anu paling sae teh ats-tsulutul akhir. Ats-tsulutul akhir saperti anu akhir kan. Saperti anu akhir dawuhanana dibukakeun pintu langit ku Allah. Dibukakeun pintu langit ku Allah. Maka dina saperti wengi anu terakhir mah pintu langit dibukakeun ku Allah, malaikat teh gogorowokan. Ya, besi maneh boga pangabutuh, besi maneh boga kahaya, besi maneh boga pangabutuh, besi maneh boga kahaya. Tiap wengi ta malaikat anu saperti wengi teh gogorowokan di langit. Besi maneh aya kahaya, besi maneh boga pangabutuh sok kuat gerak. Omongkeun ayeuna dugi ka subuh teh. Begitu subuh lapor ta malaikat ka Allah. Ya malaikati, kieu kumaha cenah urang rahayu, urang margahayu, urang kibadu teh. Aya boga pangabutuh ka maneh? Teu aya Gusti, malolor sadaya. Malaikat lapor ka Allah, teu aya urang abdi golor nyakeun bae geus antepan isukan. Tayang deui bisi aya boga pangabutuh isukan. Nah, nu mawi biasana kan tabiat urang sok dipasihan kahoyong ku Allah teh di mana boga kapeurih, di mana boga kasedih. Lamun diberi kapeurih, diberi kasedih, astagfirullah. Asa leuwih ya, aing dinyerikeun. Aduh, asa leuwih aya. Maka wengi gugah salat teh eta mah ngadoakeun batur sina satruk ulah. Aya gugah wengi Gusti, mudah-mudahan itu nyarekan gak bisa satruk kayak musim ulah. Orang nyuhunkeun ka Allah, nyuhunkeun nu sae, nyuhunkeun nu positif, kena jika Rasul. Anu ngewak ka urang, anu benci ka urang, anu teresep ka urang, doakeun ku urang. Masing lempeng manahna, masing ical hasunna, ketika doa urang diijabah, beuleuh teh nu ngarewak beuleuh kabeh. Nu bawa batagor, nu bawa donat, mau baso, lu, kunaon ieu cara-cara disasar, ieu ampura ieu. Urang tinggal ka maneh kieu bener urang salah. Tah eta nu paling hebat mah daripada urang didoakeun. Coba lamun didoakeun alus ngabreung ka urang tuh. Maka begitu eta anu ngarewa ka urang, ngabreung ka urang, nu mawa batagor, nu mawa donat, nu mawa baso.
Isuk pakai tuh irah dekewan di kain paling didoakan deui. Jadi sangat penting anu ada gitu tak jelema anu. Jadi ulah sakali-kali urang sok ngadoakeun awan kabatur langkung sae gitu kan. Langkung sae anu teresep ka urang anu ngewak ka urang teh upami manahna ku Allah dipositifkeun ka urang. Itu kemenangan anu paling besar. Coba tinggal astagfirullah akan upami ngabuar saprotos kumaha Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Sayyidina Umar bayangkan ku akan bari ngahunus pedang dihunus pedang lagi ya ditaras eta urang rencanganana ila aina yabnal Khattab deka mana maneh bahasana sa'aqtul Muhammadan sa'aqtul Muhammadan lamun cek bahasa orang tiga dewa aing deuk modern Muhammad diledek eta kurang kafir kuris ataqtul Muhammadan wa ukhtuka Fatimah qad asramat siapa gede hulu deuk mayang Muhammad tua di sia disasuk Islam eta disebutkeun ayeuna bat disambui deui kan dikupingkeun teh ayeuna menuju ngageulineng we maos Quran dijejek pantau deul disiksa sareng jalanna sampai ka borot darah tapi lami-lami hidayah ku Allah dipasikeun di dinya terus tinggal kajenting tapi kapae ke moal dawat sang rajina teh akhirna hidayah lunsur ka Sayyidina Umar ajeuna ngalamun mana anu tadi dibaca begitu diaoskeun dengan jadi pananganna Sayyidina Umar dullani ala Muhammad jika we pangjajabkeun ka Muhammad diajabkeun ka Rasulullah hari tah menuju lemah kene ngariung ka ngariung teh jeung kitu satu kang bajigur amun di urang satu kang bandros daya anu tukang masker padaya tukang eta begitu diketuk pintu tok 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 dawuh Rasul tinggal di pantosa barang ditolong teh Sayyidina Umar udah Khattab sadayana mulur kana tuh tapi di lebat 400 ayat Sayyidina Hamzah aburkeun hari itu kami dibuka begitu dibuka Sayyidina Hamzah jawab kabeh capangan dengan siapa dia gitu dengan Sayyidina Hamzah ayat teh dipayunun Rasulullah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Rasulullah bayangkeun ku akan wa asyhadu annaka Rasulullah eta jalmi anu tadi na awan ngajak pabalikan maka didinya kene tidak terus yang dibuat tarikeun maca Quran lamun aya urang Mekah ngaganggu laporkeun ka Umar bin Khattab lain juga Yahya Walid deuk ngalawan umat Islam lah Sayyidina Umar mengalawan anu ka ai Yahya Walid nyebutkeun ai jadi Umar bin Khattab di mana kasep mana yang bari nyarekan dalur sorana nagogare umat Islam pabalik di urang terkadang juga kitu setan bila aku umat Islam dianggap kafir dan diperangan dan dimusuhan luas astagfirullah akan kedah gaduh keyakinan kieu udah aing menuju rame bemo ima emutan abdi mereka beungeut Pak Jokowi kira-kira beungeut Pak Jokowi aya beungeut hayang dibicarakeun rakyat juga gitu malah aya kan beungeut Pak Jokowi gak ada beungeut tukang tipu abdi namanya presiden searah dunia mungkin kan ketika ibu pupus saja lungsur ke makam lungsur karena kata karena rongan namun di orang apa kan jadi RW gagah nanti gak turungan RW turun toh ngebaik ayo ngapain ke RW itu karena di RW dia semua kata ngorban minum Pak Jokowi presiden kan lungsur kan ke hidup maka tinggal bahkan begitu Jokowi modal itu mulai ayah begitu sangat rakyat tapi semakin dihujat Jokowi semakin besar pertolongan Allah jika dimakan salah balaya tetapi kan 2024 nah meni sesereket itu akhirnya ngacau ke ngarusak maka orang kembali di ngaroskeun ka Allah jalan akan netepan di mana ngadoakeun ka batur orang pasti ajin dulur pasti ajin tatana maka ulang doakeun kaum doakeun manahna sing sadar doakeun akhlakna sing balik gitu kan
supados anjeunna janten rek jangan urang eta doa anu hebat. Maka Sayyidina Umar hiji-hijina kata sahabat anu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disebutkeun lau kana nabiyyun ba'di lakana Umar. Lamun aya di nabi santas kami Umar nu pantas janten nabi. Upami akan tiasa maos bangsa huruf Arab anu teu dikopeahan teu disapatuan kan Arab gundul ngaranna teh nya Arab gundul teu make kopeahan make sapatu di mana aya kesedih akan di mana baca grafik riwayat nabi riwayat rasul urang ngawina nabi jeung rasul leuwih ti kitu nabi jeung rasul mah teu kitu kan maka cobian urang buka wengi cobian urang natapan wengi 2 rakaat banyak lila kan suratnya gitu apa Al-Quran dan lu pendek koy agak kata-kata surat Al-Baqarah kata alif lam mim nah orang dek dilelaan surat apa suratnya lu pendek eta nah dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dauhanana dede diuningakeun kan upami bieu nyebatkeun sing saha jalmi anu kersak netepan wengi netepan tengah wengi maka pahalana langkung ageng tibatan netepan di Masjid Nabawi atau netepan di Masjidil Haram sehingga sareng netepan di medan perang dauhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Coba tinggal kahanan. Wa an Iyas bin Muawiyah al-Muzani radhiyallahu anhu. Tampi Iyas bin Muawiyah al-Muzani radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la budda min salatin bilailin la budda min salatin bilailin walau halbashatin wa ma kana ba'da salatil isya fahuwa minal lail rawahu Tabrani wa ruwatuhu thiqat illa Muhammad bin Ishaq. Tampi Iyas bin Muawiyah al-Muzani radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saya kasna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ngadaukir la budda teu meunang henteu kudu cikurang la budda min salatin bil laili maneh kudu daek salat penting walau halbashatin teh sanajan waktuna sakedeung pisan ai halbashatin teh kan sanajan salila halbashatin teh Allah salila meres susutan sabaraha mah meres susu itu halbashatin mersusu doma walau halbashatin wa ma kana ba'da salatil isya ari waktu anu santas salat isya fa huwa minal lail maka eta geus kaasup peuting rawahu Tabrani wa ruwatuhu thiqat illa Muhammad bin Ishaq bakat ku kedah-kedahna wa an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala tampi Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala padzakartu qiyamil lail terus kuring ngajelaskeun kana salat penting faqala ba'duhum ngadaw sapalihna para sahabat anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala saya tasna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ngadaw kieu nisfahu satengahna penting thulutsahu sapertiuna penting rubu'ahu saparapatna penting satengahna penting sapertiluna penting saparapatna penting bisa jeger deh makan ai salat setengah penting mah tapi dauhanana puaqah halbinaqah puaqah halbishatin jadi puaqah halbinaqah teh salila leungeun maneh meres ai meres kan lesakeun sakitu kita udah penting teu naon salat bakat ku kudu-kuduna
kita paribahasa karena pirapai macam Fatihah gitu manya. Bahkan kudu udang penting sholat penting fuwaqa hal binaqatin au fuwaqa hal bisyatin. Disebutkan di dia wahyu ya'lamu janna muhtajun bihi bis sahih wa huwa ba'd qawluhu fuwaqan naqah bi dhammil qaf wa huwa huna qadra ma baina raf'iyataika min ad-dira'i waqtal halam. Saukuran nah ngalepaskeun leungeun maneh tina keur waktu meres susu otak atawa susu sapi bakatku harus ya peribahasa katakan kajian ting sakedeung hudak maneh penting salat bakatku kenah. Warwiya Ibnu Abbas radhiyallahu anhu qala diriwayatkan tentang Ibnu Abbas radhiyallahu anhu qala dawuhna lagi ya amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marintahkeun ka urang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi salatil laili. Rasulullah marintahkeun ka urang bi salatil laili kedah netepan wengi waragaba fi bahkan Rasul ngabibita atanati memberikan motivasi biha dina salat wengi hatta qal sampai ke ngadauki Rasulullah alaikum bisalatil lail walau raka'atan alaikum bisalatil lail walau raka'atan ya paksakeun ku maneh diajar salat tahajud penting kajenting sarakaat walau rakaatan sanajan sarakaat nah daerah gitu kira-kira kurang penting sarakaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bisa dijadikan ke malaikat hai bujang malaikat eta teh masihan motivasi kajenting sarakaat pecahan ke mereka salat penting kan ya alam dunia keur alam dunia teh keur majina kacau jelema keur sililak naki kurang memecahkan daripada ngaributkeun medsos sililak dina media sosial urang upama buka hikmah tepat ulah make panjang-panjang diajar mah 3 rakaat we tadi teh 2 rakaat kahiji kuliah kuluh tuntungan di kuluh deui rakaat tuntungan di kuluh deui geus kitu mah sare deui we hade ulah tepi ka jam 8 di koreja lain gara-gara tahajud cenah. Wa an Sahl bin Sa'd radhiyallahu anhu qala tampiti Sahal bin Sa'ad radhiyallahu anhu qala dawuhan laki cobi tinggal kuat ieu teh dawuhan Rasulullah dawuhan malaikat Jibril ka Rasulullah Ja'a Jibril ila Nabi sallallahu alaihi wasallam dongkap malaikat Jibril ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala teras ngadaukeun malaikat Jibril dawuhan malaikat Jibril ya Muhammad ish ma syi'ta fa innaka mayyitun ya Muhammad ish ma syi'ta fa innaka mayyitun Muhammad pek anjeun hirup sakahayang maneh daguan isuk begitu maneh payah ish ma syi'ta fa innaka mayyitun pek hirup sakahayang maneh deuk salat deuk henteu maling mabok mangga kumaha modal disuka terus fa innaka mayyitun pek hirup sakahayang maneh tapi maneh teh maot itu dawuhan malaikat Jibril ka Rasulullah wa man ma syi'ta fa innaka majziyun bi pek lakukeun pagawean sakahayang maneh deuk ngomongkeun batur nganyirikeun batur pasea diadu kumaha maneh fa innaka majziyun bi lantaran maneh ke bakal dibalas diperhitungkeun ka pagawean sok lakukeun ku maneh naon wae tapi eta pagawean maneh teh bakal diperhitungkeun ku Allah.
wa ahbib man syi'ta fa innaka mufariqu. Pek maneh mika resep mika nyaah kasawai fa innaka mufariqu, tapi maneh kedet ninggalkeun tah anu diberikan resep ku maneh. So, deuk mika resep naon? Abdi mah resep anu meuli bonsai teu deuk, burung teu deuk, kok balik ku maneh ditinggalkeun tah. Naon wae ditinggalkeun? Wa'lam, dauhan Rasulullah, ieu ujungna kan. Wa'lam sing apal anjeun Muhammad anna syarafal mu'min qiyamul lail. Sanyana kehormatan jelema anu iman qiyamul lail, daek salat penting. Wa izzuhu istighna'uhu 'anil nas. Kehormatan jeung keagungan jelema anu iman istighna'uhu 'anil nas, di mana geus teu loba pangabutuh ka batur. Kehormatanana dina salat, kehebatanana di mana manehna geus teu loba ngagantelkeun ka batur. Tah ieu keur para ustaz jeung ajengan ulah ngagantelkeun kana proposal. Segala rupa teh terketik proposal. Cik pacakan jadi ajengan beunghar gagah geusar lah. Sa wanyar proposal moal urang proposal ka Allah. Mana dek diluan ke urang dengin proposal ka Allah. Yang satu bangun, yang dua udah ngieun proposal ka Allah. Gusti mudah-mudahan masjid dibabarikan ke muslim kita, masjid dibabarikan ke Gusti rezekina proposal ka Allah. Teu kudu make aprak-aprakan, teu kudu make ngajentul ngadaguan bupati. Ieu mah ngajentul ngadaguan bupati, wali kota, gubernur ngajentul geus kaluar 10 juta. Potong itu administrasi dibawa balik 6 juta. Lo boy. Tanah-tanah mana 10 juta. Lalu dibalik bawa balikan 6 juta. Cik pecahkan. Urang jadi anjing-anjing ustaz anu beunghar gagal. Ulah loba nyin proposal. Komo keur pilkada jiga kieu mah. Sabab aya paribasa uang juri dimakan setan. Jadi keur pilkada teh juri hakan ku setan. Datang ke setan ke juri, antara juri jeung setan lah. Tarajo teh panitia masjid, aduh beulit teh kaluar, moal daekeun. Juri mah moal daekeun ka masjid dah. Setan moal daekeun ka masjid, mata duit pilkada mah kita kena dambut. Itulah terkacauan. Babadu, hai karena kita mah kena kehalusan hese kan. Nah, kembali anu tadi, pek maneh sakahayang maneh hirup maot maneh teh. Ieu teh lagi panen urang kan. Pek maneh sakahayang maneh. Tong beunang di lempeng, tong beunang di bonekeun, paeh maneh. Kita dawuhan Rasulullah, dawuhan malaikat Jibril. Wa man masyita fa innaka majzun bi. Pek sakahayang maneh lakukeun deuk naon maneh? Ngabadog, ngarampok. Prum. Dah bisi ingat tambor di akhirat di alam dunia kena ke maneh. Diperhitungkan tak pagawean. Jadi lamun urang teh ngalakukeun sesuatu teh kudu dihitungkeun dan diperhitungkeun tah. Anu hisab eta. Wa habib man syita fa innaka mufariqu. Pek maneh deuk mikaresep kana naon wae mikanya kana naon wae ditinggalkeun eta ku maneh. Fa innaka mufariqu, anjeun bakal ninggalkeun teh. Wa'lam anna syarafal mu'min qiyamul lail. Muhammad, dawuhan malaikat Jibril sanyana kehormatan jelma anu iman teh qiyamul lail. Wa izzuhu istighna'uhu 'anil nas, keagunganana di mana manehna geus teu loba butuh ka batur. Wa ruwiya an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ma qala, diriwayatkan tentang Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nadaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asrafu ummati hamalatul Quran wa ashabul lail. Asrafu ummati, dawuhan Rasulullah, anu paling terhormat umat kami hamalatul Quran wa ashabul lail. Hamalatul Quran, jelema anu tukang ngaji Quran. Wa ashabul lail, jeung jelema anu daek hudang peuting. Jadi pang terhormatna umat kami mah anu getol maca Quran jeung anu getol tahajud peuting, kitu dawuhan Rasulullah. Nah, ieu hadis panjang kan.
Tapi mudah-mudahan janten cepengan urang jika kumaha amal urang ke bakal aya ngahadiran iman tuan urang. Warwi'an Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu qala, diriwayatkan tentang Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ngadau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man shalla minkum minal laili, man shalla sing saha jalma anu salat minkum ti aranjeun minal laili penting paliyajhar bi qiraati, tarikeun babacaan dalam salat penting, Fatihah tarikeun, maca surat tarikeun, tapi ulah bisa kekelah. Fa innal malaikata margi sayatosna malaikat tusalli bi salatihi, malaikat emang nyuhunkeun rahmat ka Allah ku salatna urang. Wa tastami'u li qiraatihi, malaikat ngupingkeun tah kana aosan Quran urang. Wa tastami'u li qiraatihi wa inna mu'minil jin, jeung sanyana jin anu iman, alladzina yakununa fil hawa wa jiranu, anu aya di hampa udara jin tatanana, fi maskanihi, aya dina tempatna, yusalluna bi salati, jin-jin anu iman ge bakal niru salatah ku salat eta jelema anu hudang penting. Wa yastami'una qira'atahu, jin-jin oge bakal ngadengikeun kana bacaanana eta jelema anu salat. Persis saperti surat jin teh kan gitu kan. Surat jin waktu Rasulullah natepan ngupingkeun tah kana aosan Rasulullah. Wa innahu yaqradu bi qiraatihi, wa innahu yaqradu bi qiraatihi an darihi wa anid dawri allati hawwalahu fusaqul jin, jeung sanyana bakal bisa nolak ku bacaan eta salat eta, an darihi wa anid dawri allati hawwalahu fusaqul jin, tina fungsina pagaweanana anu bisa nengkolkeun kana eta pagawean teh fusaqul jin, jin-jin anu parasek. Wa maidatus syayatin, jeung setan-setan anu bardego. Hartosna ketika orang netepan wengi teh pangeureyan moal nepi tong make sieun tenang we. Urang penting salat tarikeun babacaan jin lagi kabur tah. Anu diutus ku Gunung Pamungkas teh aya keneh Gunung Pamungkas aya. Kabur deui balik deui mung cenah geus salat kabur deui. Wa innal baita alladzi yuqra'u fihi al-Qur'an, jeung sanyana imah anu dibacakeun di eta imah teh Al-Qur'an, alaihi khaimatun min nurin, maka bakal disimpenan ku malaikat khemah tina cahaya, yahtadi biha ahlus sama, yahtadi teh bakal gaduh petunjuk, bakal uningaeun kan biha ku eta khemah anu didamel tina cahaya teh ahlus sama, malaikat-malaikat anu aya di langit, kama yahtadi bil kaukabil durdik fi lujajil bihar, sapertos urang uningana kana bentang di tengah-tengah laut anu bulak gelita sareng ombakna ageun. Wa bil ardil qafri, sareng di tanah-tanah tegalan anu teu puguh urang jurusanana. Hartosna jalmi anu sok maos Quran di bumi, maka dirinya ditambah di pasihan tanda ku malaikat teh cahaya, ku cahaya eta malaikat anu aya di langit bakal uningan tah ka bumi urang anu di maos Quran teh. Persis sapertos urang tengah kaluhur ninggal bentang, maka malaikat teh ninggalan bumi jalmi anu maos Al-Qur'an teh sapertos urang ninggal bentang kaluhur gitu kan. Fa idza ma tasahibul Qur'an, Fa'idha mata sahibul Qur'an, di mana pupus weh maot tah jalmi anu tukang maos Qur'an teh, rufi'at tilkal khimah, maka bakal diangkat eta khemah anu tadi. Patanturul malaikatu minas sama, teras bakal ningalan eta para malaikat di langit. Pala yarawna dzalika nur, terus anjeunna teu ningali kana eta cahaya teh.
Fatalaqahul malaikatu min sama'in ila sama'in. Teras bakal estafet eta malaikat nampi khemah eta di langit kahiji kadua. Fatusallal malaikatu ala ruhihi bil arwah. Teras bakal mengirimkan rahmat malaikat kana rahmat eta jalmi anu tukang maos Quran teh. Summa tastaqbilul malaikatul hafidhin. Teras engke bakal dongkap malaikat hafadzah, malaikat raqib sareng malaikat atid alladzina kanu ma'ahu anu kajantenan nyarangan anjeunna nu dihirupna di alam dunya. Summa tastaghfirul malaikah ila yaumil ba'ats. Teras bakal mengiungkeun istighfar keun eta jalmi anu teu maos Quran teh malaikat sampai ka anjeunna digugahkeun ke kuburna. Wa ma min rajulin teu aya hiji jalmi ta'allama kitaballah anu anak belajar maos Al-Qur'an summa shalla sa'atan minal lail terus anjeunna gugah netepan wengi illa awsat bihi tilkal lailah al-madiyah al-lailatul musta'nafah angin engke bakal ngawasiatkeun ngamanatkeun ta bihi ka eta jenis tilkal lailatul madiyah wengi anu parantos kalangkung teh al-lailatul musta'nafah kana wengi anu berikutna an tunabbihahu li sa'atihi supados ngemutkeun ka eta jalmi dina waktosna eta gugah teh wa antakuna alaihi khafifah sareng supados kajantanan anjeunna gugah wengina hampang hartosna kan upami urang gugah wengi teh netepan maos Quran maka wengina oge bakal amanat ngamanatkeun tah ayeuna teh wengi naon ieu wengi Kemis upami akan gugah wengi netepan taras maos Quran enyi urang tas si wengi Kemis ieu teh engke bakal amanat ka wengi gimana titipnya ieu jelema panghudangkeun lantaran kamari geus ieu isukan panghudangkeun kemana maka urang digugahkeun gitu kan maksudna khafi sehingga urang terus si wengi eta amanat engke wengi Jumaah titip deui amanat ka wengi Sabtu titip ka wengi Minggon maka jalmi anu biasa gugah wengi biasa maos Al-Qur'an tiap wengi teh gugah teras maki dihitukeun tah malaikat-malaikat anu aya mendampingi anjeunna. Faida mata di mana maut eta jelema anu tukang ngaji Quran teh kan. Wa kana ahluhu fi jihazih kajantenan keluargana nuju mula sar anjeunna jihaz teh nuju ngibakan jihaznya ai fi adadin lidabni diibakan jihaz teh di kapane dibungkus maka ketika eta jalmi anu tukang maos Quran teh pupus teras anjeunna di pulasara ku keluargana ya Al-Qur'an fi suratin hasanah maka Quran anu tadi dia mas teh bakal dongkap dina bentuk anu sae pisan jamilah indah kasep wa waqafa inda ra'si teras anjeunna ngadegdah di dina mastakana wa waqafa inda ra'si hatta yudraja fi akbani sampai ka yudraja fi akbani anjeunna betah kana kapana kana buseur ayakunul Quran ala sadri terus Al-Qur'an teh bakal calita dina dadana eta jalmi dunal kapni di luar kapan jadi di luar kapan bakal ikuti terus fa idza wudi'a fi qabri di mana parantos disimpen eta jalmi anu tukang maos Quran teh dina kuburanana wasubiya teras disalurkan diuruk wa tafarraqa an ma'ashabu terus dikubur diuruk di ruang maka keluargana tafarraqa an ma'ashabu keluargana arwi atahu munkarun wa nakirun dongkap malaikat munkar nakir alaihi wassalam ajlisanihi fi qabri teras nyalikeun ta malaikat munkar nakir teh ka jalmi eta dina kubur payajibul Quran ketika malaikat munkar nakir dongkap payajibul Quran dongkap eta Quran teh hatta yakuna bainahu wa bainahuma sampai ka Quran teh ngajentul di antawis eta jalmi sareng antawis dua malaikat munkar nakir payaqulanilah bakal nyarios eta Quran teh lahu ka eta jalmi ilai hatta tas'alah ilaika hatta tas'alah ilaika ibta'i
hatta tas'ala arik sing jauh maneh ulah katanya ka ieu jelema fayaqulu la wa rabbil ka'bah innahu la sahibi wa khalili wa lastu akhduluhu. Ketika malaikat nyebatkeun ilai hatta nas'al eta teh malaikat kan sampai ka mayit udah maneh ditanya ku kami cik malaikat fayaqul nyarios Quran teh la wa rabbil ka'bah moal wa rabbil ka'bah demi pangeran demi Allah anu ngagaduhan Ka'bah innahu la sahibi wa khalili ieu jelema teh babaturan kami jeung kakasih kami walastu aqduluh kami moal ngantepkeun ka ieu jelema ala halin dina kaayaan kumaha wae fa in kuntuma umirtuma bisyai'in famdiya lamun aranjeun malaikat mungkar nakir diparentahkeun ku Allah sesuatu ayo laksanakeun lima umirta anu diparentahkeun ku anjeun wada'ani makani tapi dia kade iya anjeun ulah ngaganggu posisi kami fa inni lastu ufariqu hatta udkhal jannah lantaran kami moal ninggalkeun ka ieu jelema sampai ka kami dipasupkeun ka surga hartosna kan urang upami kesamos Quran teh gaduh pembela di payeuneun doa malaikat mungkar nakir Quran ngajentul akan upami menyebut kenapa mungkin Pak Haji Quran ngajentul kan ulah mungkin ini Quran ngajentul akan aya menyebut HP eta gambar jelema anu geus maot masih kena aya tetapi urang ieu ningalikeun urang Amerika ditinggali ku urang di dieu tetapi urang nyaman ieu diasupkeun kana plastik golongan ieu aya beungeut urang diasupkeun kana HP sok korehan dina HP buka eta HP di dieu aya beungeut aing eueuh orang lamun ngabongkar HP kira-kira aya teh aya tapi begitu dikontakkeun belah tah Quran diaos ku urang engke ngajentul Quran teh begitu malaikat mungkar nakir dongkap dauhan si Quran ka malaikat mungkar nakir lamun maneh ditugaskeun ku Allah laksanakeun tugas maneh tapi tong macam-macam ieu babaturan saya moal ditinggalkeun ku saya ka mamana ge sehingga ku saya deuk dijejakkeun tepi ka surga kitu si Quran teh upami urang ka samaos tak kayak ngajiasin ulah sok tulang cileun atawa nunutan aduh ieu mah aya maca Quran bari tulang cileun summa yanzurul Quran ila sahibi teras neuteuk eta Al-Qur'an teh ka jalmi anu tukang maos nateakan ila sahibi dawahanna kieu payaqulu terus nyarioskeun Quran anal Qur'an alladzi kunta tajharani bi wa tukhfini wa tuhibbuni fa ana habibu ya kami teh Quran alladzi kunta tajharani anu anjeun teh sok narikeun di mana maca kami wa tukhfini sok norkeun di mana kami baca wa tuhibbini anjeun dikacinta ka kami fa ana habibu kami teh ieu babaturan anjeun wa man ahbabtuhu ahabbahu Allah sing saha anu geus mikanyaah kami ka eta jalma maca Quran maka bakal dipikanyaah ku Allah laisa alaika ba'da mas'alati munkarin wa nakirin hamun laisa alaika moal aya deui keur anjeun ba'da mas'alati munkarin wa nakirin santat pertanyaan munkar nakir hamun kabingung wala husnun moal aya kasusahan payas'aluhu munkarun wa nakirun teras naros kaeta jalmi teh malaikat mungkar nakir wayas adani naik nyanak eta amanah wayabqa huwa wal Qur'an malaikat mungkar nakir mios wayabqa huwa wal Qur'an maka anjeunna berduaan sareng Al-Qur'an payaqulu nyarioskeun Qur'an yang nuju ditaros ku malaikat mungkar nakir di tongkrongan ku Qur'an sok cicing jawab kumaha saya di Qur'an teh Qur'an hebat kan pokoknya di mana geus beres pertanyaan mungkar nakir tonglah geus moal aya kabingung-bingung moal aya kasusah teuing eta mah tak dikabi ulah sok kaleuhan anu maot teh moder hayang payudara
geus dinikmatkeun ku Allah. Kumaha tukang maca Quran. Ulah diriwandekeun sila istirahat eta. Dawuhanana kieu kan. Payaqulu nyarios di Quran, la ubrisannaka firasan lajina wa la udaththirannaka ditharan hasanan jamila bima asharta lailak wa ansabta nahara. La ubrisannaka firasan lajina, ya kami ngamparan ka anjeun ku amparan anu lembut. Wala udaththirannaka ditharan hasanan jamila, jeung makekeun kami ka anjeun ditharan hasanan jamila kana pakaian anu alus. Namun sababna bima asharta laila, ku sabab anjeun begadang eta lamun penting maca Quran. Wa ansabta nahara, maksudna ansabta nahara teh jeung geus capek anjeun ketika ti beurang anjeun capek usaha penting anjeun maca Quran. Geus cukup capek maneh. Qala dawuhanana payas'adul Qur'an ila samai asra' minat taraf. Teras naik eta Al-Qur'an teh ka langit kang lebih cepat daripada ngiceup urang. Minat taraf ail basar. Payas'alullah dzalik lahu. Teras nyuhunkeun eta Qur'an teh ka Allah, nyuhunkeun amparan sareng ayat anu tadi teh parantos dianjikeun. Maka payu'tihi dzalik, Allah masih hanta kana enta amparan sareng ayat teh. Payajibul Quran teras dongkap di Quran, payanzilu bihi lungsur ngawal Al-Quran anu tadi teh alfu alfi malakin, sejuta malaikat. Alfu alfi seribu-ribu. Seribu-ribu tadi sejuta. Alfu alfi malakin, begitu Al-Quran nyanak amparan kana jalmi eta kan lungsur di langit dikawal ku 1000 malaikat. Alfu alfi malakin min muqarribis sama'is sadisa, eta teh ti malaikat-malaikat anu aya di langit kagenep. Payajibul Quran teras dongkap Al-Quran, payuhajjiyahu teras ngabakeakeun ka eta jalmi teh payaqulu hal istauhasta, nah anjeun di dieu masih keneh istauhasta kumaha loba ka aya kamlah aya kahari waktu. Ma zidtu mundu faradtuka an kallamtu Allah tabaraka wa ta'ala hatta akhadtu laka firasan wa ditharan wa mashaban. Ma zidtu tengalewihan kami mundu faradtuka timimitik ningalkeun kami ka anjeun. An kallamtu Allah kuyen parantos nyarios simpuring ka Allah tabaraka wa ta'ala hatta akhadtu laka firasan wa ditharan wa mashaban. Baha sampai ka kami nyokot amparan, nyokot bajan tadi teh. Wa qad jitu kami, tah kami geus datang di kanjeun. Faqul ayo manehuna hatta nufrisakal malaikatu alaihi wassalam, sampai ka ngamparan ka anjeun malaikat. Jadi Quran mah malah jauh eta. Di amparan eta si jalmi teh ku malaikat. Qala dawuhanana patan hadhu teras ngagugahkeun ka al malaikah, malaikat inhatan latifan ngagugahkeun anu lalaunan bisa. Summa yumsahu lahu fi qabrihi masirata 400 amin. Teras dilegakeun ku malaikat teh keur eta jalmi bi qabrihi dina kuburanana masirata 400 amin, anu luasna di pandangan mereka kira-kira lamun lempang teh 400.000 tahun. 400 kan. 400 amin 400 tahunan. Akak 400 tahun lempang teh di mana? Umurna ge moal lebih. Jadi bakat kulegana bahasana, bakat kulegana eta perasaan nangana di kuburan. Jadi di kuburan teh kan ulah ningalikeun aing mah teh kahati ngaji jeung Pak Haji Sofyan kuburan lega naon euy, padungna dibarurukkeun. Kan ieu pemikiran sakit kurang sakit boleh bareng sare di dieu, bareng sare di dieu. Sok tanya isu-isu hiji mana ngimpi naon tadi, mana ngimpi naon tadi, anu hiji ngimpi dahar, anu hiji ngimpi di udag anjing, anu hiji ngimpi ti kesewaan,
anu hiji ngimpi kaduru, anu hiji ngimpi naik tangkal kalpat tenepi. Jadi tina sakit ngimpi rupa-rupa. Maka ketika orang kajenting direrengkeun ku urang anjing Eyang Mahmud, dorakana yang ngimpi teh geus anjing. Ketika akan kolom eta urang ngimpi anu, jika anu hirup ditinggalikeun teh eta reungit. Paruncir kan? Jelema namanya begitu di tempat teh udah geus alah aing keur ngeunah-ngeunah dahar diundang geus ya. Dahar naon sia leungit tah, leuleut. Urang awak dijejereungit tapi kan bayangan begitu dina urang. Maka dikubur teh jika gitulah analog atanapi pendekatan anu paling sederhana supaya kahartos. Jika ngimpen gitu tah. Maka ketika ngajajan teh beda-beda tah. Ieu ayu ieu tadi kena gambarkeun jalmi anu kasaos Quran anu mawi dibongi ayeuna ka payun maka jik paksakeun ku urang paksakeun anu tiasa we anu tiasa ulah maksakeun anu teu apal. Duh pajak di Korea di Al-Quran oleh Korea memang teu bisa we anu babaheu urang tah anu apal naon anu apal alhaakumut takatsur Quran teh kuliah ayyuhal kafirun Quran teh bukan Quran tujuh gitu di Quran teh lain aing tas ngaji malam Kamis eta dina hadis buka minta bisa Quran ngajian ku diri lain mah hayang ke Quran kamu urang geus kieu mah geuning aduh urang teh teu ira aya bae teh maka urang biasakeun teh biasakeun dipasihan ku malaikat yubsahu lahu fi qabri masirata arba'ami'ati amin summa yudha'u lahu firashun terus diamparkeun kana eta jalmi teh ku malaikat firashun amparankan bitana min haririn ahdar bitana teh urang muslimut amparan min haririn ahdar tina surta anu hejo hasbuhu al-miskul akbar hasbuhu teh urang mah parfumna al-miskul akbar al-miskul akbar harus akbar misi semua ayat di orang wa yudha'u lahu marafiqu 'inda rijlaihi wa ra'sihi min as-sundus wal istabrak teras disimpenan kalau eta jalmi marafiq anunya mana 'inda rijlaihi dina sampeanana wa ra'sihi dina masakan min as-sundus wal istabrak dina sutra sundus sareng istabrak wa yusraju lahu sirajan min nuril jannah teras dicaangan kan yusraju siraj yusraju lahu dilampuankan ke di tempat eta jalmi teh sirajani dua lampu min nuril jannah tina lampu surga ing darasihi dina caket mastakana wa ilaihi sareng caket sampeanana yazharani ila yaumil qiyamah yazharani ila yaumil qiyamah bakal ngagedur we eta lampu teh dugi ka yaumil qiyamah kan abdi ngemunkeun sakali deui kan anu pernah ka Mesir ya ketika ningali Fir'aun kan Fir'aun di museum Mesir di kamaran khusus abdi sering ngadawingkeun ka pungkur nuju abdi ka ditu lebat ka museum teh 40 dine atas Mesir Jumeha terus di melebet segala kita peninggalan anu kapungkur lah aya kursi tina emas kan kursi tina emas nah aya di kamar khusus eta kamar Firaun jeung Haman bala tentara lah nah ketika akan bade lebet kadinya mayar di 70 makanya abdi sok heuleuy itu tinggal dikeun siap Firaun geus paeh bisa ngalah duit keneh geus paeh orang makan haji nur kehidupan itu bisa Firaun mah geus modal ngalahkeun duit kan ribuan teh jelema saban poe eta jelema lalajo bangke Firaun jadi Firaun teh di luar di lumarian kaca urang mah kapanasan kahujanan Firaun mah teu meunang cirina raja teh make temperatur teu meunang panas teuing teu meunang tiis teuing keur Firaun mah geus modal ge kan si rusak kata bumi kita masih rusak para ahli aduh astagfirullah
sebagai kamu resak bicara ke Perancis jadi dokter lain, ke dokter modal kata. Non anu hayang dimeningkeun ku abdi eta Firaun dilalajoan saban poe dawan Allah dina Al-Qur'an annaru yuqradun 'alaiha qutubu wa asyiya. Seun neraka diasongkeun ka Firaun. Beurang peuting. Jadi eta Firaun anu dilalajoan teh disiksa ka Allah rahna. Jasad nama dilalajoan, rahna mah disiksa. Summa yauma taqumu sa'at khiru ala Firaun asyaddal 'adzab. Terus jadi mana dongkap kiamat asup keun Firaun geus moal dihisab deui teh. Asup keun Firaun kana siksa nu pangberatna. Jadi yuqradun 'alaiha teh siksa kubur teh kan. Annaru yuqradun 'alaiha ghudawwa wa 'ashiyya. Summa yauma taqumu sa'at tsumma. Terus ke di mana datang poe kiamat asup keun Firaun kana siksa nu pangberat. Hartosna akan ulah mikirkeun ku akal urang. Kumaha malaikat anu ngagabungna da geuring na tudangna kumaha nya. Orang ulah kitu. Anu paling eta mah akan lalajo Firaun gitu. Di urang aya Allah masa para dede teh kan medan raja tekstil para dede teks. Orang-orang latos kaya putra nama tina icalan koran kan aja sampai ka kaya raya jadi raja tekstil. Dauhan malaikat juga tadi. Pek mana dek resep karena malaikat nufa itu ditinggalkan kembali. Maka ditinggalkan tak dunia napar detek-detek kulantaran agama lain jika kurang maka sang napar detek maka dikuburna di imahna tah lamun hayang papangi bukakeun ngajentur bagi pendora kaloba kan bisa hayang papangi jeung bangsa nenek moyang urang mah Cikarut kuburan teh pagede-gede alus-alus. Nah ieu jalmi anu tukang maos Quran begitu diamparan ke pralaksana kan jami anu maos Al-Quran terahna di amparan permadani dicaakan kulang putih surga dauhanana maka diantosan ku malaikat ila yaumil qiyamah summa tudji'uhul malaika ala syaqihil aiman teras ngagolelkeun ka eta majid teh malaikat kabelah katuhna mustaqbilal Ka'bah bari mayun ka kiblat. Summa yukta biyasa minil jannah teras didongkapkan ke yasmin surga watas adu anhu naik wayabqa huwa wal Qur'an maka bakal kekal anjir sareng Qur'an apa yang kutul Qur'an al yasmin bayadahu ala anfi teras nyanak si Qur'an teh kana yasmin eta bayadahu ala anfi jakatkeun kana pangamuna gitu kan ghaddan bayastansiku hatta yub'atsu terus anjeunna yastansiku nisab kana eta yasmin teh sampai ka digugahkeun ku Allah di yaumil qiyamah. Oh janten gugah teh bari harum semerbak. Wa yarji'ul Qur'anu ila ahli maka bakal di Qur'an teh ka ahlina payukhbiruhum kulla yaumin wa lailatin bakal ngawartoskeun si Qur'an teh ka keluargana eta anu pupus teh siang malam kan. Wa yata'ahaduhu kama yata'ahadul walidus syafiq waladahu bil khair. Jeung janji Qur'an teh ka eta jami sapertos janjina al walidu sepuh asy-syafiq anu deudeuh jeung nyaah waladahu ka puteran bil khair kana kasehat. Jadi ti Qur'an tong lang tong keun cicing sadila aya kamina. Fa in ta'allama ahadun min waladhil Qur'an terus upami ngawurukan ahadun sarasawios jalmi min waladihi ta'allama diaja kan upi ta'allama ahadun min waladil Qur'an basyarahu bidzalik fa in ta'allama ahadun min waladihi al-Qur'an lamun diajarkan sarasawios putrana teh diajar ngaji Qur'an di alam dunya basyarahu bidzalik maka masihan pangbimbingan ta malaikat teh tuh tingalikeun anak maneh di alam dunya. Wa in kana aqibuhu aqiba su'in ta'alahum bis-shalah lamun eta kajadian Allahumma shalli ala keluarga anu di alam dunya teh pagaweanna goreng kan maka da'alahum bis-shalah wal iqbal Qur'an ngadoakeun sing maslahat sing sae atau sakieu diuningakeun jami anu pupus upami putrana di alam dunya diajar naos diuningakeun tuh ningalikeun tuh anak incip maneh diajar Quran maraca Quran tapi lamun anak incip teu balenger Quran ngadoakeun mudah-mudahan Gusti ieu anak incip
putra putuna ieu jalmi masing dipasieun ka maslahatan au kama dzukira atapi sapertos anu diuningakeun. Rawahul Bazzar wa qala Khalid bin Ma'dan lam yasma' min Mu'ad wa ma'nahu annahu yajibu thawabal Qur'an kama qala innal luqmata tajibu yaumal qiyamah misla Uhudin wa inna ma yajibu thawabuha. Yajibu thawabul Qur'an engke bakal dongkap pahala namaos Al-Qur'an gitu kan. Kama qala sapertos anu sok diuningakeun innal luqmata saknya dahareun sahuap sacomot sahuap anu kurang disedekahkeun ka batur tadi yaumul kiamah ke bakal datang di poe kiamah misla Uhudin seperti gunung Uhud gede eta. Wa inna itu sahabu pahalana terkadang upami urang masihan tuangan ka batur engke pahalana bakal dipasikeun ku Allah misla Uhudin saat Jabal Uhud. Jabal Uhud teh kan 7 km kada ulah salah kan. Dari 7 km teh tah dina pintu tol tina belokan tol mana Saroja eta tapi ka Soreang ada 8 kilo lain ngagebahat gunung Uhud teh kan sabrullah berluhur jalmi anu ikhlas masihan tuangan ka batur maka ku Allah bakal dipasihan palan sagede gunung Uhud gitu. Wa ruwi an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu qala diriwayatkan tentang Ibnu Abbas radhiyallahu anhu qala dawhanana qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nadaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man bata lailatan fi khiffatin min at-ta'ami wasyarab yusalli taraqadat haulahu al-hurul 'ain hatta yusbiha. Man bata sing sahajal di anu kulem bata yabitu baitan urang mah apal bata teh tanah anu dibeuleum teh nya ieu sabaraha bata ieu bata aya di Subang mah bata teh satu mah. Mambata sing sahajal mah anu kulem lailatan dina heujeun fi khifatin minat ta'am bari patuanganna henteu pinuh ku tuangeun wasyara henteu pinuh ku leuteun yusalli teras anjeunna tepan artosna upami aya jalmi pan biasana upami patuangan pinuh teh urang sok kulemna teh rada kumaha ya rada molor lah upami pinuh patuangan teh waduh ada mane tetes kali watas astagfirullah kapoho ka aing nyegrek we tak kala-kala teh insya wah mane da biasana jalmi upami kosong patuangan sasakulem di khiffatin minat ta'am kirang tua wasyarab yusalli teras anjeunna tepan uli maka taro qadat haulahul hurrain bakal ngariung kan diriung tah al-hurrain ku bidadari hatta yusbiha sampai ke subuh. Pami jalmi anu bugah bengi teras netepan kulam deui diriung di daguan tah ku bidadari haltosna malaikat taro qadat haulahul hurrain hatta yusbir wa tabrani bil kabir. Jadi kan wa an Amr bin Ambasah radhiyallahu anhu tampiti Amr bin Ambasah radhiyallahu anhu dawhanana annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu saya tosna Amr bin Ambasah ngadamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ngadawu ki Rasul aqrabu ma yakunu rabbu minal 'abdi fi jawfil lailil akhir atarabi fi jawfil lailil akhir aqrabu ma yakunu rabbu minal 'abdi pangcaket-caketna jalmi ka Allah pangcaket-caketna jalmi ka Allah fi jawfil lailil akhir maka dina saperti wengi anu tungtung. Fa in istata'ta an takuna mimman yadhkurullaha fi tilka sa'ah faqul lamun anjeun bisa fa in istata'ta lamun anjeun bisa an takuna mimman yadhkurullah asup kana kelompok jelema anu zikir ka Allah fi tilka sa'ah dina eta waktu faqul maneh udah jadi anu pangdeukeutna hate ka Allah teh tengah penting anu akhir
maka lamun mane bisa mah udah. Wa an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala, tampi ti Abi Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ngadau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma khayyaballahu imra'an qama fi jawfil lail faftataha surat al-Baqarah wa Ali Imran, rawahu Tabrani. Wah, ieu mah kabeli kan. Moal kabeli mahal teh gitu. Tapi hadis ieu dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma khayyaballahu imra'an, moal ngantepkeun Allah, moal namolerkeun Allah ka jelema qama fi jawfil lail anu hudang leuting astaftaha surat al-Baqarah wa Ali Imran, teras salatna dimimitian maca surat al-Baqarah jeung Ali Imran. Wow, surat al-Baqarah jeung Ali Imran ku Allah moal ditamolerkeun, moal dianggap enteng jelema anu daek salat leuting maca surat al-Baqarah jeung Ali Imran rakaat kahiji eta. Jom kira-kira nu sanggup. Dua astagfirullah. Ieu mah mahal pisan ieu mah. Rawahu Tabrani fil Awsat wa bi sari baqiya wallahu a'lam bis-shawab. Al-Fatihah.